Urang tos ieu usia 50 tahun 60 tahun model kieu geus salat berjamaah istiqomah acan. Hese pan eta teh istiqomah dina ibadah teh. Jadi mun teh aya khariqul ada da gampang sabulan ge bisa. Bari mutih bari teh tiasa dia. Hayang bisa hayang jampe naon, hayang pelet kumaha ge bisa. Tapi istiqomah dina ibadah tapi keur urang geus supuh ieu geus usia geus subut ka hareup da hese salat berjamaah, da hese hudang peuting teh, da hese maca Quran teh. Tah eta ternyata istiqomah langkung saya tibatan 1000 karomah. Eta tong nganggap enteng upami ninggal ajengan aya sepuh dan saya ajengan oge anu gugah tengah wengi adan awal geuning nya Allahu Akbar rutin eta teh. Eta wali teh kudu dipenta doa nu kitu. Geus rutin tengah peuting eta udang wae da urang mah kaberangan wae. Eta nu kitu para aulia Allah mah. Da urang mah neangan doa teh kudu jarauh ka Banten, neangan doa teh ka Cirebon, neangan doa teh. Padahal eta gigireun eta nu disebat waliullah teh nu istiqomah dina ibadah. Aya ngahinakeun teh kumaha? Ajengan di dieu mah dicangkring macenah geus laas doana ge jiga kana kurupuk we kana doa teh. Padahal eta da ijabah mah benten sanu istidras. Ijabah mah kaifa yurid laisa kaifa turid. Allah ngaijabah kana doa mah lain kulantaran doana tapi kulantaran Allah ridho. Ya kan Allah ridho dipasihan. Jadi ladang doa mah kitu. Cantang turun dipasihan di ridwan Gusti Allah. Tapi teu sakedik jalmi ge nu teu dipasihan di ridwan Gusti Allah. Ya kan Allah ngaijabah ka urang ladang amal ibadah teh henteu ditinggal kana naon? Kana artos da urang masuk bunceuleup teh kana artos. Urang teh bakal dipasihan pahala ladang ibadah urang teh. Dunia jeung akhirat. Man amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mukminun sajaminu iman jeung amal soleh. Jadi naon pahala ti Gusti Allah double dunia jeung akhirat. Hiji falanuhyiyannahu hayatan thayyibah di dunia tah walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun di akhirat. Dinten pahala salat pahala puasa teh double. Naon hayatan thayyibah teh berkah hirupna tenang hirupna. Jadi upami urang hoyong ngetes salat urang, saum urang ditampi henteu ku Allah. Kumaha ngetesna? Urang hirupna tenang teu? Da katenangan mah teu tiasa ditinggal ku harta. Seueur jalmi gaduh triliunan hartana tapi hirupna teu tenang. Tapi seueur datanggi urang anu koreh-koreh cok tenang we barokah, tenang we bisa keneh udun batur mah teu bisa udun-udun acan. Teu tenang. Tapi teu sakedik warga-wargi urang tenang we. Padahal gaduh artos dengan 50.000 na tenang keneh. Mari Allah masih eta katenangan teu tina sakinah, ladang ibadah pahalana. Engke di akhirat pasti. Tapi mun teh mah urang ladang ibadah teh eueuh katenangan. Lungsing wae, ngeluh wae hirupna teh. Ngeluh eta tanda naon? Tanda ibadahna teu ditampi Gusti Allah. Sabab teu dibere katenangan. Dasar Allah pasti duanana lamun di dunia kapasihan akhirat teh bakal dipasihan. Lamun di dunia teu dipasihan moal. Da pasti double ganjaran di Gusti Allah. Upami urang can dipasihan enggal-enggal tobat muslim nih abdi teu dibere tenang hirup teh engko abdi teh salat tapi abdi teh tenang wae. Oh berarti urang kada haras tobat ka Gusti Allah. Panginten eta di antawisna walakinnallah habbaba ilaikumul iman. Mika cinta dulurna sorangan seperti